Kangjeng Rasul teh kantos nyarios, Fatimah ka dieu. Aya naon ya Rasulullah? Ka Kangjeng Rasul mah putra istri saha bae teu nyebutkeun Muhammad, ai lain Jibril mah. Ya Rasulullah. Ka dieu Fatimah. Aya naon ya Rasulullah? Maneh nyaho tah henteu aya hiji awewe ahli sorga. Uluh, hebat amat. Di mana ya Rasulullah? Ti dieu lurus di ditu aya pengkolan ka kenca, mengkol ka kenca. Aya tilu imah, hiji dua tilu, tah di dinya aya penghunina awewe eta ahli sorga. Ya Allah, geus dijelaskeun ku Kangjeng Rasul penghunina ahli sorga. Cek Siti Fatimah, beuh hayang geura isuk amat geus manggihan eta awewe. Dek ditanya saha ngaranna kahiji, nomor kadua na pagaweanna naon. Pan ieu nu nyarios ka Kangjeng Rasul. Di dieu ge oh sok kitu cek Pak Haji Agus Salim, di dieu lempeng belok kanan aya jahe. Emang kitu bae nya mah teu di mana teu di mana. Eueuh masalah emang kelasna di jahe meureun. Tah isukna isuk Siti Fatimah Masya Allah geus teu kuat langsung berangkat. Lurus belok kiri aya tilu imah, hiji dua tilu, ieu wah salah ieu. Langsung we Siti Fatimah salam, assalamualaikum. Dibuka, waalaikumsalam. Masya Allah cek eta awewe, ieu mah Fatimah sumuhun. Isuk-isuk boga tamu putri Rasul, beuh bungahna luar biasa. Uhud luhur luhuran hate sim kuring. Gunung nu aya di dieu galede gedean hate sim kuring. Bungah geus teu aya ukuranana kata tamuan ku putri Rasul. Aya naon ieu Fatimah? Cek Siti Fatimah henteu aya nanaon, sim kuring mah hayang ngobrol bae, biasa henteu ieu ngobrol. Ngobrol sumuhun. Lamun ngobrol hampura meureun moal waka bisa ayeuna. Oh, cek si Fatimah kunaon emang si Siti Fatimah make teu bisa? Dantaran sim kuring mah lamun ngobrol kudu bebeja heula ka salaki, sedengkeun salaki kuari keur ka ladang. Jadi kula mah teu wani ngobrol jeung saha bae lamun can bebeja ka salaki. Percis di Solok Jengkol. Percis awewe di Solok Jengkol kitu kan Haji? Pan seuheury bangun henteu. Ya Allah, cek Siti Fatimah mulai siga nya ieu mah hebat pisan. Kieu atuh isuk atuh abdi ka dieu rek ngobrolnya. Mangga isuk jam sabaraha Fatimah? Kitu jam sakieu keneh jam 9 lah. Mohon kayak abdi wawarsos ka caroge. Balik Siti Fatimah hayang geura isuk, isukna bener kadinya di ngan Siti Fatimah mawa Sirina Husen di ais. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fatimahnya mohon badai ngobrol teh kan mohon abdi parantos laporan ka salaki. Alhamdulillah salaki ngizinan ai ngobrol jeung Fatimah mah ngan teu bebeja sugan teh moal mawa anak, moal mawa Sidina Husen. Kuring teu bebeja ka salaki bahwa anjeun ka dieuna rek mawa anak, moal jadi apa ieu mah. Masya Allah, indah amat eta lamun di Solok Jengkol aya nu kos kitu. Tatangga datang ka dinya ulah ka dieu sebab kula ieu encan bebeja ka salaki. Belah dieu datang ke heula sebab can bebeja ka salaki. Mantep tah lamun kos kitu moal aya kacurigaan-kacurigaan. Urang mah eueuh salaki ge kadar ieu ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu geura. Ayeuna berjamaah yuk nonton TV geura tuh. Istiqomah urang ieu. Isuk bae atulah kula ka dieu deui jeung sakieu ngan moal mawa anak sok. Kacaritakeun ka tilu poena datanglah Siti Fatimah kadinya. Langsung dibawa ka jero ke rek ngobrol naon cek Siti Fatimah cek eta awewe. Sim kuring rek naros ari anjeun saha nami? Abdi nami abdi Siti Mutiah, Mutiah sumuhun. Iki tu aya naon? Kataji ieu ku ucapan Kangjeng Rasul tilu dinten kapengker aya naon? Saur Kangjeng Rasul, Fatimah anjeun terang henteu aya hiji awewe ahli surga ti dieu lurus belok kiri katilu imahna tah ieu anjeun. Ceurik banehanana. Bener Kangjeng Rasul nyarioskeun bahwa sim kuring teh ahli sorga. Sumuhun. Tah ieu mah nu rek ditaroskeun teh cek Siti Fatimah, boga pagawean naon coba mun salat kos kumaha bentuk salatna, mun puasa sabaraha poe samingguna atawa sabulanna, mun maca Quran tamat sabaraha poe sa saquran teh coba sugan we ku sim kuring katuturkeun. Cek Siti Mutiah Fatimah, ai kudu hayang nyaho mah sim kuring mah salat ngan sapardu-parduna tara make sunah fardu we hungkul qobliyah henteu ba'diyah henteu. Akur tah mah jeung urang Solok Jengkol. Kikituanana mah bener pas. Cek Siti Fatimah jatuh Fatimah hebat ai sakitu. Ke puasa. Ai puasa mah ai salian bulan Ramadan mah atuh sim kuring mah henteu. Sugan Senin Kemis henteu. Aya nu mantak henteu naon? Lantaran salaki beurang sok noel sim kuring mah nangkarak we gawe teh. Eta ge aku di urang jeung Solok Jengkol. Malah nangkarak jeung nangkub Solok Jengkol mah. Tambahna. Dua tahajud tahajud. Nyaho ngaran teu nyaho rupa sim kuring mah tahajud. Haju pagawean naon di sodakoh sugan sodakoh. Sodakoh di mana atuh Fatimah imah gerek rubuh kieu boro-boro sodakoh jang batur jang sorangan ge saaya-aya. Haju ibadah naon atuh dipikeun ka Kangjeng Rasul teh nyarioskeun ahli sorga. Cek Siti Mutiah yuk urang ka kamar boa ieu ieu. Tah aya naon? Yuk yuk urang ka kamar, ka kamar. Di jero kamar aya meja leutik siga kieu. Eusina aya tilu rupa, nomor kahiji anduk leutik, nomor kadua na kipas hihid, nomor katilu na hoe sameter panjang. Cek Siti Fatimah ai ieu naon Mutiah? Ieu teh paranti digawe sim kuring. Digawe naon? Ieu anduk sok digunakeun di mana salaki mantas ti pasar, mantas ti ladang. Ulah waka nincakeun ngalengkahkeun suku ka jero imah, lamun kesangna ku sim kuring encan di elapan make anduk ieu. Masya Allah. Mun aya di Solok Jengkol mentah hiji-hiji. Ulah di kamanakeun eta. Tucana naon geus boro-boro kumaha sih. Bangun eueuh teh kitu. Ya Allah ya Rabb, ieu hihid. Didinya engke salaki lamun geus diusapan make anduk leutik kesangna bangun geus reda ku sim kuring langsung dibawa ka jero dicalikeun di kursi bari ditawaran hayang nginum cai naon kakak, besi panas tiis kopi susu apa rek susu kula. Aya tungtungan teh awewe teh hebat eta. Masya Allah tidinya kumaha mun geus dibere cai sakumaha kahayang kipas kuari nu digunakeun di hihidang. Satungtungnya na encan nyebut entos terus bae si kuring mah ngahihidan we terus ngipas. Ya Allah ya Rabbi. Cek Siti Fatimah boro-boro batur. Sim kuring ge putri Rasul teu pernah kos kitu. Ku hebat-hebat teuing Mutiah ieu. Ai ieu hoe jang naon ieu hoe? Hoe mah kieu. Digunakeunana ieu hoe teh ba'da salat Isya. Beres salat Isya sim kuring bersolek geus teu make jeroan deui. Kutang geus teu dipake, sempak geus teu dipake, baju ala Saudi Arabia anu model sipon teh ngagenclang lah. Ngagenclang ge mun putih mun hideung cara orang Solok Jengkol mah wallahu a'lam. Tah. Tidinya sim kuring ngahareup ka salaki bari mawa hoe, kakak ieu hoe pangnyepengkeun, gunakeun. Ku kakak pake ngahajaran sim kuring, pake meupehan sim kuring besi. Ti mimiti hudang datang ka ayeuna rek sare, andai kata sim kuring boga ucap anu teu ngeunah ka kakak, boga tingkah anu teu endah di mata kakak, andai kata ku kakak digerokeun dititah kuring mungkin bae meureun ngahaja atawa teu ngadenge, henteu nembalan ka kakak, ieu tah jadi dosa. Nah ieu mah tina ucap pagawean jeung tingkah besi jadi dosa daripada disiksa jaga di jahanam ku malaikat, maning ayeuna bae dianggeuskeun memeh kulah maot. Tah ieu tah hoena. Aya jeung nu kitu jadi deui. Hoe Nyieun bae coba bikeun coba ka pamajikan. Asana urang teu puguh teu karuh kunyana terus bae.